karena hirup mah lain saukur tentang diri sorangan. Tapi kumaha carana bisa maju babarengan. Babarengan jeung jelma-jelma nu masih keneh kapikiran nulungan batur. Padahal diri sorangan ge sabenerna mah tulunganeun keneh. Tapi kalem, seleksi alam bakal tului jalan. Siluman-siluman bagong bercula panyerot putang, nu datang pas kaayaan keur senang, lalu ngaleungit pas kaayaan keur susah mah bakal selalu aya. Jalma nu ngan mikiran beuteung jeung awakna sorangan mah bakal selalu aya. Jalma anu sungkutna teu bisa dijaga ngomong sakahayangna ge teu paduli nu ngadengena ngarasa kumaha ge bakal selalu aya. Bakal selalu aya oge jelma-jelma nu ngadeukeutan sia karena aya pangebutuhna hungkul. Giliran sia anu butuh sok ujug-ujug ngaleungit jiga panek tekan kuku. Cukup tahu weh, geus katakar anjing jelma-jelma kitu patut mah. Pokona mah ulah eleh seurian weh.